Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil amdiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiya ba'dah. Allahumma pasalli ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad. Faya ayuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa qala aidan Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawwartal arda binuri syamsika abadan abada birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman nafi'an min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Anu kusim kuring dipihormat, mugia sadayana dimuliakan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Kasadayana pengurus DKM Masjid Al-Ikhwan Picung Kampung Leuwi Seeng, para bapak, para ibu Majlis Taklim Al-Ikhwan, sinareng sadayana masyarakat Kampung Leuwi Seeng, kaum muslimin wal muslimat, mugia sadayana teras tumeras dipaparin kesehatan, dipaparin umur anu panjang, tiasa ngelaksanakan ibadah ka Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Langkung tipayun sinerang anu langkung utami, mangga urang sami-sami urang manjatkan puji serta syukur ka Allah anu maha suci. Alhamdulillah wa syukru ni'amillah bi kudratillah bi iradatillah bi karomatillah bi aunillah bi fadlillah. Alhamdulillah urang sadayana masih kene dipaparin sisa yuswa ku Allah subhanahu wa ta'ala. Karesan ayena dina kaping 20 hiji Jumadil Akhir, insyaallah sekedap deui 8 dinten deui urang sadayana bade nincakana sasih anu dimulyakeun ku Allah subhanahu wa ta'ala, nyaeta sasih Rojab. Mugia sing kayusuan ku urang sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Salawat sinareng salam mugia tetap dilimpah curahkeun ka panutan alam, yakni habibana wa nabiyana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tehilap salawat sareng salam eta mugia salamina dilimpah curahkeun ka sadayana keluargana, para sahabatna, para tabi'in tabi'atna, para masyayih, para waliyullah, sareng ka sadayana umatna termasuk abdi sadayana. Ya Allah mugi abdi sadayana engke di yaumil qiyamah kenging syafaatul uzma ti Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin.
ummati ummati ummati. Para wargi hadirin hadirat rahimakumullah, mangga urang sami-sami urang niatan heula calik di ieu makom, nyaeta urang sejak niat takorub terhadap Allah Subhanahu wa taala sareng niat iktikaf sinareng tolak ilmu. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu iktikafa fi hadal masjid taqurban ilallah madumtu bihi sunnatalillahi ta'ala. Para bapak, para ibu, hadirin hadirat rahimakumullah, sate acana simkuring bade neraskeun kana hanca deresan ieu, mangga urang sami-sami urang munajat ngadua ka Allah Subhanahu wa taala. Mugia ku barokahna aosan surah Al-Fatihah ieu, di antawisna anu kahiji urang ngadua ka Allah Subhanahu wa taala kanggo sadayana para bapa, para ibu, simkuring kasadayana kaum muslimin wal muslimat, mukminin wal mukminat, karesan dina sadidintena nuju milarian rizkina, milarian maisahna, mugia ku Allah Subhanahu wa taala sadayana sing dilancarkeun, sing digampilkeun, kenging rizki anu halal anu barokah kanggo pibekeleun ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sinareng mugia ku eta barokahna eta rizki urang sadayana sing janten hamba anu pandai bersyukur ka Allah Subhanahu wa taala, sinareng ditasorupkeun deui dina jalan anu dipikaridho ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bi barokati surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Anu salajengna urang sami-sami ngadua ka Allah Subhanahu wa taala kanggo sadayana pala putra putri abdi sadayana, termasuk kanggo abdi sadayana nuju talabul ilmi na, baik di pendidikan formalna atanapi non formalna, ngawitan tinu arali di tingkat TPA TPQI na, RA na, Rodotul Atfal, MI na, SD na, Madrasah Sanawiyah, SMP, Madrasah Aliyah, SMA, SMK na, dugikeun ka perguruan tinggi na atanapi anu di pasantrena, majlis taklim na, dina kursus na, atanapi di DKM DKM na, mugia sadayana ku Allah Subhanahu wa taala dina talab ilmu na sing dilancarkeun, ilmu na sing manfaat dunia akhirat, sing dicerdaskeun otakna emutanana, mudah-mudahan sing janten murang kalih anu saroleh solihah, insyaallah ku barokahna eta ilmu urang sadana yakin ku Allah Subhanahu wa taala bakal diangkatkeun derajat martabat di hadapan Allah Subhanahu wa taala sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Allahumma anfa'na bima lam tana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman nafi'an min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Anu salajengna urang sami-sami urang doakeun kanggo sadayana anu nuju kakandungan, anu nuju haramilna,
diantawisna nyaeta kanggo Ibu Asih, Ibu Ratih, Ibu Hani, Ibu Dewi Alawiyah, neng Ibu Ansoriyah Ajijah, Ibu Ajeng, Ibu Dini, Putrina Bukades, Ras Ibu Nunui Bandung, Ibu Ratna Ermina, Ibu Yayat, Ibu Mira, Ras Ibu Ibu Yuli. Kum kasadayana kaum muslimat anu karesan nuju kakandungan dina waktos ayeuna sing disalametkeun anu ngandungna sareng anu dikandungna. Mudah-mudahan sing dilancarkeun dina waktos babarana mulang karihna sing janten murang kalih anu saroleh solihah sadayana, termasuk anu parantos rumah tanggina anu taacan gaduh keturunan. Mugia ku Allah Subhanahu wa taala sing enggal gaduh keturunan. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Teras anu salajengna urang doakeun kanggo sadayana wargi-wargi urang sadayana anu nuju teu daramang, baik teu daramang lahir atanapi teu daramang batin. Mugia sadayana ku Allah Subhanahu wa taala kaum muslimin wal muslimat, mukminin wal mukminat anu aya di barumina atanapi anu di rumah sakitna, di kampung di kotana atanapi anu aya di kampung leuwih saeng, mugia sadayana anu nuju teu daramang sing engga didaramangkeun disehatkeun deui sakumaha bihara-biharina anu kauninga nyaeta kanggo Kang Dudung nya teras panginten Ma En, Bah Oo, teras Bapak Haji Endang Badrudin, teras Waenah nya, teras ada Ibu Ibu Hajah Uka nya, teras ada Ibu Bapak Haji Ahu nya. Kum kasadayana kaum muslimin wal muslimat anu nuju teu daramang karesan keluarga besar Cipasung Pak Ki Haji Mansur, mudah-mudahan nuju dirawat di rumah sakit sing engga didaramangkeun sadayana ku Allah Subhanahu wa taala. Allahumma rabban nasi adhi bil ba'sa isfi anta syafila sifa ila sifauka sifaan la yuqadir husaqoma. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Anu salajengna kanggo sagarupi pamaksadan para bapak para ibu samudayana kaum muslimin wal muslimat, mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala baik pamaksadan dunyana pamaksadan akhiratna mugia sadayana sing dilalancarkeun ku Allah Subhanahu wa taala kanggo pamaksadan ieu majlis taklim Al Ihwan sami bade lantai 2 nya, termasuk kanggo pamaksadan Masjid Jami' Nurul Iman sadayana, mudah-mudahan sing dilalancarkeun sadayana ku Allah Subhanahu wa taala sadayana. Allahumma hasil maqasidi wa maqasidana fi umurid dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Anu salajengna panginten mugia urang sadayana hirup di alam dunia ieu teras tumeras siang sareng wengi, dijaring diaping dijaga ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan urang sadayana teras tumeras aya dina rahmat sinareng magfirah Allah Subhanahu wa taala sadayana. Karasan benten sakedap deui benten kirang langkung kana sataun deui benten tos bade proses negara urang sadayana bade
ngayaksanakeun pesta demokrasi pemilihan presiden atanapi dewan legislatif tingkat pusat provinsi kota kabupaten. Mudah-mudahan sadayana sing dilalancarkeun ku Allah Subhanahu wa taala sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Teras anu terakhir urang sami-sami urang doakeun kanggo sadayana kaum muslimin wal muslimat, mukminin wal mukminat anu parantos aya di alam barjahna, kanggo sadayana Ibu Rama abdi sadayana, guru-guru abdi sadayana, para anbiya, para sahabat, para tabiin tabi'atna, mugia sadayana di alam barjahna atanapi nu parantos ngawakapkeun ieu tempat kanggo ieu sarana agama, mugia sadayana ku Allah Subhanahu wa taala di alam barjahna dicaang padangkeun, mugia ditampi iman Islamna, dihapunten sagarupi dosa perdosana, kalawan aya dina rahmat sinareng magfirah Allah Subhanahu wa taala. Wa ila arwahihim, mangga kantun disebatan sadayana guru-guru abdi sadayana, Ibu Rama abdi sadayana. Sudah. Ibu Kiai Haji Nur Sadat, Kiai Haji Pak Usman Toha Pajang, Bapak Ajengan Dodo Merata, Kiai Haji Abaraja. Allahumma gfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma ja'al qabrahum raudatan min riyadil jinan wa la taj'al qabrahum hufratan min hufratin nar, bi barakati surah al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila hadratin Nabil Mustafa bisafati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ajwajihi wa duriyatihi wa ahli baitil kiram sayalahumul al-fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati jamil anbiya wal mursalin wal awliya wa suhada wa salihin wa jamil malaikatil mukarrabin wa ila hadrati arba'ati sahabati sayyidina Abi Bakrin Siddiq, sayyidina Umar bin Khattab, sayyidina Utsman bin Affan, sayyidina Ali karramallahu wajha wa baqiyati sahabati rasulillahi azmain. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati jami awliya Allah Ta'ala min masyarikil ardi ila magharibiha fi barriha wa bahriha ila simaliha khususan Syekh Abdul Qadir Zain fil Baghdadi Syekh Waliyullah Syekh wa ila hadrati jami'il ahli al-kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa ila hadrati abai wa abaina wa ummahati wa ummahatina wa azdadi wa masyayu masyayina wa ila arwah khususan sadayana Ibu Rama abdi sadayana, guru-guru abdi sadayana, kaum muslimin.
wa ila arwah kayyaji abar yaji kayyaji mustafa. Jangan duduk merata. Jangan awas Ustaz Muhtar kita sempat. Allahumma gfir lahum warhamhum wa afihim wa fu anhum. Allahumma ij'al qabrahum raudatan min riyadil jinan wa la taj'al qabrahum hufratan min hufratin nar. Bi barakati surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati mu'alifu hadal kitab Muhtarul Hadis Syekh Ahmad Al-Hasimi wa nafa'ana bi'ulumihim bid dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abadani wa sifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyati abadani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abadani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala
wa barik wa sallim bi barakati surah al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirlana wa limana. Alhamdulillah. Mugia namen parantos diijabkeun doa abdi sadayana. Mugia aya dina panampian Allah Subhanahu wa taala sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Para bapak, para ibu, para wargi hadirin hadirat rahimakumullah. Daramang ya sadayana. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah nya. Tos tekaraos ibu waktu teh teras nyereleknya ayeuna teh dina sasi Islamna hijriahna kaping 20 hiji Jumadil akhir teh sadayana aya 29 kantun 8 dinten deui. Tah aya Yuswa malam Senin Payun nya kaping hiji Rajab nya tos tekaraos Jumadil akhir Rajab Sya'ban Ramadan nya tah eta mudah-mudahan sing kayuswaan ku urang sadayana nya tah eta tereh deui nya Yuswa teh teras nyerelek. Mangga penten kantun 878 kulu muskirin homrun eta. Mangga bismillahirrahmanirrahim. Kulu muskirin ari tiap-tiap anu ngawereukeun. Ari tiap-tiap anu ngamabokeun khomrun eta teh naon khomer wa kullu muskirin sareng ari setiap anu ngamabokeun anu ngaweureukeun anu ngaracunkeun haramun eta teh hukumna naon haram wa inna alallahi sareng sanyana ka Gusti Allah Subhanahu wa taala la ahadanya eta yakin aya perjanjian la ahada eta yakin aya perjanjian aya ikatannya limannya eta pikeun jalma limannya eta pikeun jalma syariba anu nginum eta jalma syariba anu nginum eta jalma almus kiroti kana pirang-pirang anu naon anu ngawereukeun ayas kiyahu kana yen nginum ayas kiyahu kana yen mire nginum Gusti Allah hu kaeta jalma minti nati
nyaeta tina naon, tina naon, tina minti nati teh tina naon, tina taneuh eta teh tengahna teh naon al khobailnya al khobali teh nyaeta nyaeta anu naon anu ngagaduhan panyakit gelo nya al khobail teh berarti ngagelokeun kadituna aroki aroki teh nyaeta naon aroki ahli nari nyaeta kesangna ahli naon naraka jadi tegasna jami anu naon atuh anu sok nginum gitunya karena arak engkena teh bakal dinaonkeun dilebetkeun kana naon kana naraka jeung ayeuna eta jalmi teh seperti jalmi anu ge gelo da sabab akalna tos naon teh tos katutupan teh ku Homer teh nya rawa parantos ngariwayatkeun hukana ieu hadis saha muslimun nyaeta Imam Muslim an Jabir nyaeta katampi ti Jabir nya kul kudu naon kudu tuang anjeun wasrob sareng kudu ngaleut anjeun walbas sareng kudu make anjeun kudu make anjeun berarti make pakaian anjeun watasodak sareng kudu naon sodakoh anjeun bigoiri isropin kalawan bari henteu naon henteu leleuwiheun wala mah yalatin wala mahilatinnya sareng ulah naon kumuluhur anjeun sareng ulah sombong anjeun rawa paranto kana ieu hadis saha al imamu Ahmad nyaeta Imam Ahmad teras kullu musawwirin ari tiap-tiap anu naon anu ngagambarnya ari tiap-tiap anu ngagambar patung pinari eta teh aya dina naon dilebetkeun kana neraka yuzalu dijadikeun yuzalu anu dijadikeun lahu pikeun ieu musawwir kana gambar teh bikulli suratin kana tiap-tiap gambar sawwaro anu ngagambar ieu naon musawwirin teh jami anu ngagambar teh ha kana naon ha kana suratin kana ieu gambar naon nyaeta nafsun nafsun teh nyaeta naon awak kitunya jiwa kumaha cenah patu azab buhu maka tuluy nyiksa nya patu adzibuhu maka tuluy nyiksa
Allah hu kana iya naon musawir teh kanu jami anu osok naon teh ngagambar pi jahannama nyaeta dina naon neraka jahanam. Berarti ulah osok gumbar gambar nya. Rawa parantos ngaiwatkeun kana hadis saha Muslimun eta Imam Muslim an Ibni Abbasin katampi ti Ibnu Abbas. Kulu mauludin ari tiap-tiap anu dilahirkeun yuladu eta dilahirkeun itu maulid. Nyaeta dede bayi teh nya. Putra eta teh dalam keadaan naon? Alal fitroti eta tetep dalam keadaan suci bersih gitu nya. Hatta yu'riba sehingga naon? Sehingga ngarobah hu ka itu maulid naon lisanuhu nya eta lisana ieu maulid. Pa abawahu maka ari sepuhna itu mauludin kumaha tergantung kumaha orang tuana budak arek di pasantrenkeun budak arek seuna baragajul budak arek seuna Yahudi Nasrani Majusi arek teu ditiung budak kumaha nu janten ibu ramana. Pa abawahu maka ari orang tuana itu maulid budak tea yahu widanihi eta anu ngajadikeun Yahudi eta maulid atanapi au yunasironihi atanapi anu ngajadikeun Nasrani itu saha abawahi nya orang tuana hi ka itu saha maulid au yumajisanihi atanapi ngajadikeun agama Majusi itu saha abawahu ka itu saha maulid nya tak tergantung kumaha nu janten sepuhna ibu ramana. Rawa parantos ngaiukeun kana hadis saha Al Aswad bin Surai nya eta Aswad bin Surai terus sakit halnya punya nah dina hadis anu salajengna kulu muskirin cenah ari tiap-tiap anu ngamabokeun anu ngaweureukeun homrun eta teh naon homer arak gitu nya bu kan deh bu matak masalah homer teh ayeuna teh aya anu terbuat tina cairan contohna bangsa naon bir bintang da whisky bangsa ya nu kalitu we nu sok di arinum ku jelema nu teu paruguh kitu nya tah eta teh matak naon matak ngababokeun urang mah ku Allah teh dipasihan akal anu sampurna. Nah eta jalma cenah gaul bahasana teh emang gaul teh kudu mabok atuh kudu nu karitu patut nya ngalakukeun nu kitu tuh anu gaul mah itikaf di masjid ngaos Yasin hadorohan lain bangsa nu karitu patut itu nya matak wengi tinggal ibunya anu istighosahan anu di alun-alun nya wengi ge kan gitu nya ta kenda penten ieu masjid ieu alun-alun nya ta eta mohon matak ku Pak Haji Dede wengi wayahna tekeng waka gendrang-gendrung cenah nya tah wengi teh tah kande ibunya ayat anu berupa cairan aya oge anu berupa anu matak ngamabokeun teh suntikan
naon jadi di naon disuntik dah lewat suntikan bu ya aya oge anu katilu berupa pel tah eta tablet ya anu matak ngamabokeun teh matak bororaah masalah homer gitu nya urang ge nuang barang anu halal lamun matak isrop matak leleuwiheun kan urang ge matak jadi naon haram gitu nya tah komo ieu barang anu haram ku urang dinaon diinum contohna arak teh whisky teh bangsa nu karitu patut itu nya tah eta matak hade eta teh hukumna teh naon haram suatu saat matak lamun jami tos nginum bangsa anu karitu ku Allah engke di yaumil qiyamah dina surga moal dipapari naon arak gitu bu sabab arak dunia mah hukumna haram benten sareng ke arak anu asli engke di mana di akhirat di mana di alam di surga eta mah halal eta mah tos dipaparinkeun ku Gusti Allah gitu matak akhirna ibu tingali kisah Barsiso kapungkur nya Barsiso ari Barsiso eta manglupikeun ulama anu besarnya ulama anu luar biasa naona taatna ka Gusti Allah teras ngelaksanakeun ibadahna ka Gusti Allah suatu saat eta Barsiso teh ulama besar eta teh di naon bu digoda ku namina setan lakna tulloh da ari setan mah tukang ngagoda gitu cek urang mah kieu atuh hei Barsiso naha anjeun hayang terang teu nikmatna ngalaksanakeun kamaksiatan cenah anapi padorakaan cenah ah cenah moal ngalaksanakeun maksiat doraka atuh cenah eta mah ngalanggar kana perintahna Allah atuh ku jalan naon cenah kahiji cenah anjeun sok tuh cenah naon aya tuh ngabunuh cenah ngabunuh oh moal atuh ngabunuh mah hukumna naon al-qatlu sami haramnya komo bigoiri hak mah tanpa aya hakna gitu urang ngabunuh jami muslim teu meunang haram hukumna ya alim cenah ngabunuh teh nu kadua cek setan teh Barsiso atuh ayeuna mah ku jalan anu enteng cenah aya tuh cenah aya istri cenah naon gelis na tuh di hiji warung tuh perkosa atuh cenah jinah atuh cenah wah kok mo cenah jinah eta emang rupikeun naon dosa besar eta teh nya anu di haramkeun ku Allah Subhanahu wa taala atuh ieu we cenah nu katilu tah cenah ieu mah jaba naon nu katilu mah ah kantun ngaleueut cenah ieu mah naon minum arak we cenah tuh tuh anjeun ayeuna cik di hiji warung tuh di ditu jig dirinya aya tinggal meuli cenah tinggal engke eueut aya nu gaduh warungna eta istri nya akhirna teh naon namina ge setan laknatullah nya bu teras ngagoda teras naon nya akhirna teh naon nya eta ku carana naon teh nyenak nginum arak teh atuh namina nginum arak tadina urang akal teh sehat sampurna jadi naon lieur tah eta teh jalma teh arikeun teh eta istri anu boga warung teh dikumaha deh diperkosa dijinahan terus engkena da bisi papang kapangih cenah kusah ku masyarakat naon akhirna dibunuh tah bu jadi bener kullu muskirin rasul masai muskir ari pokokna tiap-tiap kejahatan teh masalah naon homer tuh nya nginum arak hukumna haram terus dibunuh diperkosa eta istri dijinahan terus dibunuh jadi tiluanana geningannya tah eta naudzubillah summa naudzubillah nya
eta genian matak naon diharamkeun ku Allah Subhanahu wa taala masalah nu kitu teh nya. Termasuk nu kitu mah da kirang-kirang mah de deuyeun eta jelema teh kitu nya tah kitu. Kade matakna urang kade gaduh palaputra, gaduh incu, murang kali nya. Ayeuna alit ku alitna ringrang, geus gede ku gedena sarua ringrang nya, gaduh murang kali teh. Mata kade kedah dijaring, diaping ku urang teh dididik, ku urang sadayana nya tah eta. Komo ayeuna pergaulan zaman kondisi zaman ayeuna kitu nya tah eta. Mata kade nya tah eta ku urang sadayana kedah dididik. Sabab naon eta murang kali teh naon? Mangrupikeun amanat titipan ti Allah Subhanahu wa taala. Suatu saat eta titipan bakal ditaros di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Nya tah eta pelaputra putri urang sadayana teh kade. Nya tah eta. Eta matak tiap-tiap anu ngamabokeun anu ngaweureukeun eteh homer. Ari tiap anu ngamabokeun eteh hukumna haram. Nya tah eta. Sareng wa inna alallah sareng saenyana ka Gusti Allah teh urang teh tos aya perjanjian, urang teh geus aya akad sareng Gusti Allah teh kade. Urang teh nya geus aya perjanjian. Mata kapungkur nuju keur dina alam rahim. Alastu bi rabbikum cenah. Saha hey, ari pangeran anjeun teh hey, pulan cenah. Urang teh ngawaler dina alam rahim tos di naonan ditiupkeun ruhna opat sasi nya eta qalu bala syahidna saha ari pangeran anjeun teh hey, pulan nya ngawaler urang teh kantenan we pangeran abdi teh nya eta dat Allah Subhanahu wa taala janten urang teh geus aya ikatan sareng Gusti Allah teh mata kade sing saha jalma anu ngaleut kana perkara anu ngamabokeun anu ngawareukeun ku Allah Subhanahu wa taala engke dina poe kiamah kadituna bakal dipasihan eta leueuteun atanapi katuangan tina naon nya eta tina taneuh atanapi tina nanah nya nyaeta min tina tin teh nyaeta tina cai nanah nya. Matak jami anu sok nu kitu mah engke di neraka teh ku Allah ya Allah hausna tah ceuk Gusti Allah teh nanah tah cai getih tah anu kitu nya tah eta matak kade urang sadayana kedah dijaring diaping nya pala putra putri urang sadayana nya bisi ngalakukeun hal-hal anu teleres kitu nya tah eta matak kade ku urang sadayana kedah dijaring bener-bener termasuk jalmi anu nuang kana cai nu karitu mah al khobali karitu teh bakal naon gelo we pikiranna teh emutanana teh kitu paling kek sadar deui teh kudu naon dibubuikeun da kana naon kana cai kek sadar deui nya tah eta tah kade kadituna aroki ahli nar kadituna bakal naon kesangna teh bobolokotan we geu dina naon dina neraka jahanam gitu kade nya tah eta urang sadayana kade gaduh pala putra putri ku urang sadayana kedah dididik ti ayeuna kene nya urang anak keur leutik ku urang dididik ai pas geus gede diabur ku urang teh nya tah eta mata kade matak alit ku alitna geus ageung ku ageungna tah eta terutama pendidikan agamana kade ku urang sadayana nya tah eta rawa panatos ngahiwatkeun hukana ieu hadis saha muslimun eta imam muslim an jabir nyata ti jabir nya tah eta ya tentang masalah bab naon bab khamar gitu nya jadi khamar teh hukumna naon haram tekenging gitu nya tah eta. Teras anu salajengna ieu mah urang diparentahkeun ku Allah teh nyata naon sok kedah tuang
kedah ngaleut, kedah non sodako, teras urang kedah naon nganggu angean gitunya. Nah, eta kul cenah surga Gusti Allah teh kul kudu naon, kudu tuang anjeun. Tah sok berarti ya pil amar marentah ka urang, pami urang kan kebutuhan urang terkedah terpenuhi nya bunya, aya kebutuhan jasmani, aya kebutuhan rohani gitunya. Tah kebutuhan rohanina nya urang ngaos gitunya, urang ayeuna pendidikan agamana gitunya, teras pendidikan secara kebutuhan jasmanina nya urang ayeuna kedah naon teh tuang teh punya ta eta jiwa teh urang sadayana. Metak sur Allah kul sok kudu naon, kudu tuang anjeun. Jadi ketika urang lapar, obat lapar mah naon? Emam gitu, tuang gitu. Ya. Obat tunuh bobo, sanes ku kopi nya, Pak. Nah, obat tunuh teh ku kopi, sina ku kopi hideung. Tah. Obat tunuh mah reupkeun heula we kae lulah gitu bobo nya. Tah eta. Teras wasrob, sarang urang teh kedah naon? Sok ngaleut. Tah. Nya, wasrob. Tuh ngaleut heula nya. Bismillahirrahmanirrahim. Ngaleut heula. Tah. Wasrob. Tah ketika ayeuna kadebu patuangan urang teh nya sapertilu kanggo tuang, sapertilu kanggo ngaleut, kanggo nya ieu tah. Sapertilu kanggo bernapas udara teh ya. Matak sok aya urang kabebeng atanapi kamerkaan aya tah eta saking perut urang lambung urang seueur teuing kanaon nya eta ku barang emam barang tuang komo ana sakedap teh tereh bulan Ramadan da buhan naon urang ayeuna tos lapar enggal badak maghrib tos salat berjamaah enggal berjamaah tuang seleng keluarga urang teh naon teuing wareg teuing akhirna sakedap deui tereh salat isya urang teh tunuh hoream salat isya kaituna hoream salat taraweh gitu nya tah eta matak sabiasana we ibunya tah eta panten sok diatur ku urang sadayana saperti lu kanggo tuang kanggo ngaleut teras kanggo ber napas teh nya ta eta matak benten antara tuangna sim kuring sareng tuangna Kanjeng Rasul. Ari Kanjeng Rasul mah kapungkur teh kan buhan di Arab Saudi da eta mah ku kurma matak cekap tilu ieuna teh tah naon teh nyandakna teh ku tilu kurma ku tilu naon jari ari urang mah nasi tah kieu urang mah lima gitu ya atapi ku sendok gitu ai tuangna Rasul mah ketika tos nikmat teh atos nyebu ari sim kuring mah palawargi upami nikmat teh nambih deui remedial deui nasi deui nya komo jeung naon jeung jengkol jeung sambel dipurulukan ku daging sakilo nya jeung peda kan nikmatnya tah eta nya hayate bakat ku nikmat sehat lahir sareng batin nya ta nikmat kesehatan wasrob kade dina urang tuang teh bu dina tata cara tuang teh urang kedah naon ngadua heula nya nyaeta naon Allahumma barik lana pima rozaqtana wa qina adzabannar teras we urang teh ngadu naon tuang gitu nya mangga tuangna ku panangan anu katuhu kumaha cenah jang abi mah tegaduh panangan anu katuhu mangga kunu kiwa we pami urang tegaduh panangan anu sabeulah mah kitu nya ta eta tegaduh duanana sok atuh pangnaonankeun pangtuangankeun ku keluargi nya ta eta teras tuang teh kade bu tekenging naon bari nangtung nya bari tatih leres
kade tuang teh matak ayeuna mah tuang teh loba naon standing party eunah teh di aula-aula tingali di nu hajatan sambil berdiri ditiung di kopeah matak da sim kuring mah da kadang sok lamun da tara mun da sanes nyunah rasul eta teh matak kada dipersiapkeun naonana teh tah si kursina teh kitu nya akhirnya tuang teh bari berdiri eta saur rasul sanes kedah nambari calik na kursi matak sim kuring mah lamun teu kapian kursi ah kajene di juru we no si ngogo kitu nya bu keun bae disebut kampungan cek batur ge nya bu da urang mah manya enak mam bari naon bari tatih nya tah eta sok aya kan bangsa dikitu nya tah eta berarti eta teh kade etika mam teh kedah sing leres kitu nya tah eta kedah bari calik kitu nya tah eta urang teh teras siapkeun bis kabuhulan naonana caina tos sayogi nya komo urang ayeuna tereh lebar tereh Ramadan tereh lebaran tereh Ramadan urang teh sok pas setengah genep jam genep teh geus tatahar dina naon tah meja teh nya ieu caina tah ieu kolokna ieu naon sagarupina geus sayogi nya jadi naon caraket kitu nya tah nyandak teh ngamengkeunah bisi kabu hulan meh teh kabu hulan nya tah eta kedah disayogikeun ku urang sadayana wasrob tah ngaleueutna walbas sareng urang teh naon sok ngangge pakaian nyebunya tah ieu mah mangrupikeun kawajiban kade pak caroge pak tah kawajiban pamegete suami kade kahiji kedah ngimahan nya pak masihan imah tah pak kade nu kadua makean maknya enak setahun sakali ayeuna bojona istrina teu dipangmeserkeun acuk lebaran nya anapi palaputrana kunu janten carogena tah kade eta kedah makean naon busana muslim pasihan tudung mukena nya tah eta kanggo nutup aurat kade nya termasuk ngatilu ngagawean nu katilu nya tah eta mah kebutuhan biologis bu eta kade sami nya bunya tah monokan deres teras anu katiluna watasodak tah urang teh kedah naon sodakoh nya sok sodakoh teh seueur bu ieu teh naon bentukna teh nya man kana malun yatasodak bi malihi urang teh gaduh harta banda sok sodakoh sur kanjeng rasul teku harta banda urang eta mah sapeser dua peserna yang penting diniatan ikhlas karena Allah tah eta nya tah eta sodakoh teh kaduana urang waman kana kuatun sing saja manu ngagaduhan kakuatan yata sodak bi kuwatihi sing saja manu ngagaduhan kakuatan bu tanaga da urang mah harta banda teu boga nya saperti na teh urang mah bisa teh naon ku tanaga sok atuh ngakutan batuna ngakutan batana atapi naonana keusikna sami eta mangrupikeun sodaqoh bakal janten amal sodaqotin jariyatin nya ta eta insyaallah teras waman kana wijahun yatasodak biwijahihi sing sahaja mah anu ngagaduhan kewibawaan kebijakan sok sodakoh ku masalah kebijakanana ima berarti bangsa non bangsa kebijakan pemerintah gitu anu ngadamel undang-undang gitunya ya peraturan gitunya tah eta sok ku kewibawaanana anjeuna teh oh tah ieu kieu tah gitunya eta janten bentuk sodakoh teh seueur nya eta eta sodakoh teh aya anu sifatna wajib eta mah disebut naon zakat teh nya eta zakat
Terus anu bentukna sunat mah nyata naon teh ya? Sedekah kitunya tah eta. Tah eta. Sok yang penting urang diniatan urang ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala eta inti nama kitunya. Eta ge bari naon? Pi goiri isropin tuh. Bari urang teh naon? Ulah leuleuwiheun, ulah isrop tuh. Komo urang hayang kapuji ku batur nya tah eta. Kadituna bisi naon teh? Ria gitu. Nya. Teras kadituna wala mahilatin tuh. Urang teh naon? Bari ulah naon kumuluhur. Bari urang naon? Sombong gitu nya. Tah angkuh gitu. Tekenging tah urang teh. Nya tah eta. Yang penting urang mah sedekah, urang diniatan ikhlas karena Allah nya tah eta. Mudah-mudahan sing janten dandanan tabarak naon tabungan akhirat kanggo urang sadayana. Termasuk sedekah teh eta teh mangrupikeun hiji amalan anu bakal naon ngocor ila yaumil kiamah. Aya geuna sok ku barudak teh naon. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa maulana Muhammadin. Ganjaranu bakal ngocor ka alam kubur tilu dina hadis Rasul. Hiji sodakoh jariah bari ikhlas karena Allah. Dua ilmu nu manfaat serta diala manfaat. Katiluna putra anu soleh ngaduakeun ka ibu rama teweleh weleh. Tah eta nyebutnya insyaallah anu tilu perkara eta bakal jantan investasi kanggo tabungan urang sadayana di mana di alam barzah. Sodakotin jariyatin ilmu anu manfaat termasuk anu katilu jadikeun pala putra putri urang sadayana cetak generasi anu soleh solihah, pala putra anu sok ngaduakeun kanu janten ibu rama. Nah nyebunya tah eta panten. Teras sakedap deui kullu musawwirin ari tiap-tiap anu ngagambar berarti jalma nanya. Ari setiap jalmi anu ngagambar komo ngagambar naon ngagambar patung nya pinari eta teh aya dina naon dina neraka tah eta. Yuz'alu cenah dijadikeun lahu pikeun ieu musawwir teh bikulli suratin kana tiap-tiap gambar sawaro anu ngagambar itu musawwir ha kana ieu gambar ngagambar naon nafsun nyata ngagambar diri ngagambar jiwa kan aya ngannya sok istri caik dirinya urang gambar tah dikitu geuningannya dilukis teh ya, kitu. Tah eta teh kade nya bari tukang naon tukang lukis teh gitu nya eta tukang lukis tukang sok gumbar gambar teh gitu nya tah eta kadituna patu azabuhu maka tuluy naon nyiksa Allahu ka ieu musawwir pi jahannam di mana dina neraka jahanam gitu nya tah eta mata kade nya tah model urang nya tukang nu karitu teh gitu tukang gambar-gambar gitu nya kedah ihtiyat urang mah kedah naon hati-hati gitu nya
Kumaha? Muhun cenah aya sapalih kawal mah eta anu dilup urang teh ngalukis eta sok cenah eta teh ruhan cenah tah eta teh naon anu dilukis ku anjeun teh hey cenah sok cenah tah etanya kumacanan sok tukang pelukis profesi na kana nu kitu nya tah eta nya tah eta metak kadewe urang mah kedah non ikhtiat gitu nya mun kantenan bangsa patung komo ana bangsa dina daerah candi-candi nya mohon daerah Jawa mah seueur daerah Jawa Tengah bangsa candi Prambanan atawa di daerah Jawa candi Borobudur nu karitu rumah-rumah komo di daerah di Bali Bu dabuhan ditu mah agamana agama Hindu Buddha nya karesan kantos sim kuring ka Bali ka pungkur 2017 di Manci Pasung di ditu mah dabuhan agamana teh agama naon agama Hindu Buddha jadi di tiap bumi teh Bu di ditu mah naon aya gambar patung dua tah teras engkena teh di tali aya talian aya lamak aya bodas hideung nya nya eta mah kepercayaanana manehanna gitu anjeunna gitu nya terus aya naon atuh menyan bangsa nu karitu lah gitu nya jadi itu kebiasaan susuguh lamun cek urang sasajen di daerah itu mah matak sing bumi ageung atuh benong ge asa gareueuman we raraosan mah gitu di daerah ditu mah gitu nya tak eta eta di daerah Bali karesan nya matak daerah Bali mah kan seseueuna teh agama Hindu Buddha gitu nya matak bade barang emam ge kedah hati-hati gitu bisi aya tuangan-tuangan naon bangsa babi gitu nya anu tinaon gitu nya tah eta tapi arek ngabaso ngabaso teh kedah hati-hati gitu bisi dagingna daging naon gitu matak lamun bade tuang ge urang teh aya naon aya ieuan muslim gitu dina eta dina warungna teh gitu oh ieu mah berarti agama urang gitu nya tah eta kedah ihtiyat gitu nya tah eta matak dina ka itu masuk da gareueuman dina gambar-gambar patung mah nya tah eta tah komo keur karieu keur naon geun nya tah tah eta nya rupi-rupi eta eta kade nya tah jadi tiap-tiap anu sok ngagambar teh kitu tah nya geuna teh bakal naon sok kita pertanggungjawaban sok urang teh ruhan cen hey kunu sok ngagambar teh hey cenah nya tah eta eta teras anu salajengna kulu mauludin ari tiap-tiap anu dilahirkeun berarti dede bayi nya tah dede bayi mudah-mudahan orok buruk tah orok kan urang teh tos aya ikatan suami istri tos akad nikah nya kan urang anu didamban-dambakeun ku urang pami urang geus hoyong enggal gaduh incu nya tah eta hoyong gaduh putra nya hoyong enggal ngais incu ge asa budak urang nya tah kanyaahna teh gitu tah kulu mauludin ari tiap-tiap anu dilahirkeun yuladu eta teh dilahirkeun itu maulid dalam keadaan naon fitrah eta dalam keadaan suci meskipun naudzubillahi min dalik eta orang tuana bapak jeung mamahna teh meunang ngalakukeun kitu ti heula meunang hamil duluan tah naudzubillahi min dalik nya tah tetep ari bayina mah suci eta teh fitrah teu ngagaduhan dosa Bu ngagaduhan dosa nama eta nu ngalakukeunana ibu ramana kitu nya tak kade urang kedah hati-hati gaduh pala putra putri komo aya pergaulan zaman ayeuna tah ulah ayeuna
budak urang dibawa ku lalaki batur kamana ulinder diantepnya jadi perhatikan kade tak urang teh kudu sing hati-hati zaman ayeuna teh narekad mah lalaki teh nya paur kaitna bisi cilaka 12 kaditu nanya tah mata kada hati-hati kade tah eta jadi budak mah dalam keadaan suci teu boga dosa nanaon gitu nya tah eta we nu ngalakukeunana eta jadi kullu mauludin yuladu alal fitrah eta dalam keadaan suci eta teh eta murang kalih teh eta budak teh tah hatta ya hatta yuriba sehingga naon ngarobah sehingga ngarobah hu kana eta naon ka eta maulid naon lisanuhu nyata lisana eta saha lisana eta maulid teh tah kumaha eta mah eta budak teh arek diagamakeun Yahudi eta budak teh arek diagamakeun Nasrani eta budak teh arek dimajusikeun eta budak arek disolehahkeun eta budak teh disolehahkeun kumaha anu janten ibu ramana tah kade matak leres al ummu madrasatul ula ari naon al usroh ari keluarga teh mangrupikeun pendidikan anu naon anu pertama tah kade nya anu awal urang urang kedah ngadidik pala putra putri urang teh matak budak arek dinasronikeun dimajusikeun arek seuna ngaji teu ngaji budak arek seuna bodo ek seuna pinter ek seuna soleh teu soleh kumaha nu janten orang tuana kumaha diparentah ku nu janten kolotna ibu ramana kade matak urang alhamdulillahnya urang ku Gusti Allah urang mah agama Islam kapungkurna alhamdulillah ibu rama urang agama Islam buat teh teuing ayeuna keadaan orang tua urang agama Kristen bua-bua mun urang ge aya dina agama naon Kristen meureun nya tah eta mata urang alhamdulillahilladzi hadana ala dinil Islam ya Allah alhamdulillah abdi parantos ditunjukkeun abdi kaeng hidayah netepan aya dina ajaran agama Islam urang teh nya matak urang mah naon Islamna urang mah ti keturunan ibu rama urang ti ditu nya sampe nya urang diwariskeun teh ti ibu rama nenek kake buyut bau jangkawareng udeg-udeg lamun cek bahasa Sundana kadituna sampai kait siwur katiluna urang teh keturunanan Bani Adam sareng Siti Hawa tah urang teh alhamdulillah nya jadi urang teh tos aya ti dituna tinaon lamun eta mah tina tanjiji hadisna tanjiji qodimna jlegna urang teh nya eta urang pertemuan antara sel jigot sperma teh urang ti olah ti orang tua urang teh urang mah alhamdulillah aya dina netepan aya dina ajaran agama Islam tuh alhamdulillah matak urang kade kedah dijaga urang kaislaman diri pribadi urang sadayana teh amalkeun ku urang sadayana matak aya on disebut maqasidus syar'i teh nya urang kedah hifduddin jaga masalah agama tegesna agama Islam eta ku urang sadayana mata kalitna wala tamutunna illa wa antum muslimun ya Allah mugi abdi sadayana teh agama Islam teh sing kacanak dugikeun ka maut nya matak hiji kalimah tauhid lima nyaeta rukun Islam genep rukun iman tah eta nya hiji lima genep eta ku urang sadayana.
Ya, tah eta kurang sadayana. Tak kurang alhamdulillah aya dina agama Islam. Ya, matak tah kade bunya. Jadi kaduana aya maqsidu syar'i teh hifdul mal. Nyata raksa masalah naon? Harta banda urang sadayana. Hifdu ma hifdul akli, jaga masalah akal urang. Ya. Jadi akal nu sehat teh ulasna jadi lieur nya dari pribadi urang teh nya ulah tah kedah dijaga ku urang teh ulasna gelo akal urang teh gitu nya tah eta. Terus hibdu naon deui? Hibdu din, hibdul mal, hibdul akli, hibdu syar'i, tah jaga syariat gitu nya tah eta sareng anu sanesna kitu matak. Intina dina ieu hadis anu terakhir, jadi setiap jalmi anu dilahirkeun ka alam dunya teh eta teh dalam keadaan fitrah, dalam keadaan suci, bade dinasronikeun, diyahudikeun, dimajusikeun, atapi di agama islamkeun, dina sena soleh, teu soleh, baragajul tapi kumaha eta budak. Matak tergantung kumaha nujanten ibu ramana. Urang hoyong pala putra putih urang saroleh solihah. Hoyongnya kantenannya. Mudah-mudahan eta murang kali teh sing tiasa nyafatan ka urang. Sadayana engke di alam mana? Di alam akhirat teh. Ulah ayeuna naon? Ari kolotna sesenangan di alam surga, di surga. Ari budakna kekelebekan di neraka, engke bakal digusur kade kolotna kunu jadi anakna. Atanapi anakna mah di alam dina surga, kolotna kekelebekan. Ya Allah, abdi teu rido cenah ena. Abdi ayeuna da ibu rama abdi kapungkur anu makean, masihan anu nyaah, anu cenah salat, cenah puasa, cenah ngalaksanakeun ibadah ka Gusti. Abdi teu rido ya Allah, cenah ngaji ku orang tua abdi, kasafaatan dah ke eta murang kali akhirnya lebet kana surga gitunya. Kade urang sadayana pala putra putri urang teh mangrupikeun amanah titipan ti Allah Subhanahu wa taala. Sakitunya nu tiasa kadugikeun ku simkuring, mugia ilmu anu didugikeun ku simkuring lewat darasan ieu ngalogat kitab Muhtar Hadis sing jantan ilmu anu manfaat bid dunya wal akhirah. Hapunten ti simkuring tina cariosan atanapi penjelasanana aya hal-hal atanapi anu teraos kana manah palawargi, mudah-mudahan tiasa ngahapunten ka simkuring. Bade ngahapunten sadayana mangga sami-sami nya. Mudah-mudahan sing janten saksi di yaumil kiamah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Mangga urang tutup kuawasan. Hamdalah sarang doa akhir majlis sarang sholawat. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Subhanakallahumma wabihamdika. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil ladhi ja'ana bil haqqil mubin wa arsalantahu rahmatalil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin ladhi
bilhaqqil mubin wa arsalantahu rahman talil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil ladhi ja'ana bil haqqil mubin wa arsalatahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Wallahu al-muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.